Sieun Pak Haji. Heuh tah kabeh ku sia teh babadan eta teh kabeh. Oh. Aing pelakan jagong heuh ku sia. Oh, atuh Haji nya. Oh, pan meureun panen mah lumayan meureun we Lumayan. kabeli sorban-sorban wae mah. Oh, kebeneran. Oh, kebeneran mah yang beli sorban. Nah, ya sorban teh kieu. Nya, weteuh nya anyar. Dek lain kos anuk ieu mah sorban teh. Sia mah anuk cenah. Eh, sorban model anyar nu kieu teh nyaho teu? Ah, sia mah teu nyaho nya. Wah, aing model anyar model kieu mah nya. Nya. Tuh si Pati datang tuh. Eh, Kang. Eh, halo Pak Ji. Damang Pak Ji. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Asa kasep Kang. Hah? Teu nyadar Pak Ji nya. Di kudrat atuh. Oh, alhamdulillah bisa milik di wae mah Kang Haji. Tuh, tuh. Astagfirullah. Oh, Pak Ji mah sama tantenya. Oh, nuhun nya. Heeh. Lunas berarti nya. Lunas, alhamdulillah. Nuhunnya Pak Ji nya. Heeh, nuhun sami. Ah, nya. Ayo Pak Ji ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Kang Haji dikasih eta mah mikeun duit ka Kang Haji. Mayar hutang kan. Astagfirullah mah si. Ya, mau mencuma gelo gitu deh Kang. Ampun Gusti. Eh, balik ke. Oh, jelema gelo mah nas ku aing dipuji, aing mah haji ini itu piduiteun. Ji. Ji dagoan Ji. Ji, hei.